Ran aya Teh Nina pindang, pindang bandeng Teh Nina hiji, buntil we keur Bapak Acep hiji. Buntil mirah, guys, di abi mah 3 ribuan. Tung Teh Nina nganteran pindang hoream masak abi teh geus 2 hari. Jeung seblak we Bapak Acep teh. Kedap deui uih Jumatan, untung sangu haneut. Buntilna ieu teh buntil daun sampe, soalna mun daun gedang Bapak Acep mah teu resep. Pait majar teh cenah. Kalian we pangninyuhkeun kopi ongkoh. Aneh, meni resep-resep teuing eta kana buntil. Pindang nama tinggal sabelah, ieu teh da tadi ku Acep di emam jeung abi. Pati da Bapak Acep mah. Lah kahiji tadi teh meser pindangna. Nya teh bosan kitu Acep. Bat Bapak Acep emam abi mah tadi teh meser cireng gip-gip ka Ciwidey. Dina Acep hoyong mainan ka Alpa. Rek beunang dibebenjokeun ieu jajan cireng gip-gip di Osol. Ma Acep hoyong gelembung di Alpa teh. Gelembang gelembung, gelembang gelembung. Sing mamah teh Acep cocokan jeung cocokan we. Na kikil ieu teh enak teh, guys. Basa ribuan deui. Resepna Acep mah nu keju dilamotan we kejuna hungkul ning itu. Untung beunang dibebenjokeun ku cireng Acep.